A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, man ghada ilal masjidi la yuridu illa ayyata'allama khairan au yu'allima kana lahu ka ajri hajjin tamman hajjuhu. Yang artinya, man siapa orang ghada yang berangkat pergi, orang tersebut ilal masjidi ka masjid. Alhamdulillah ya, urang ku Gusti Allah digerakkeun hakikatna ku Allah, ieu suku urang digerakkeun make hayang ka masjid nya, da teu babari hayang ka masjid teh. Angkat ka masjid teh teu babari, mahal, barang mahal. Naon cirina mahal? Teu sararea dibere ku Allah. Tidak semua orang dimudahkan untuk melangkah ke masjid, tidak. Maka kita bersyukur, berterima kasih kepada Allah, nganuhunkeun ka Allah. Alhamdulillah, Allah gerakan hati kita, gerakan kaki kita berangkat ke masjid. Alhamdulillah. Sing araratohnya ulah kapaksa, abdi mah kapaksa bari ngaos teh. Ka masjid teh kapaksa, ulah kapaksa, sing atoh, sing bunga. Jadi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ghada ilal masjidi, siapa orang yang pergi ke masjid, kira-kira na seseueurna nu arangkat ka masjid atau nabi ka bumi? Ka bumi ka masjid? Ka bumi. Ka warung ka masjid? Ka warung. Sok sanajan boleh-boleh saja ka warung ge. Oke, ka warung ge bisa wajib bedeunya. Kenapakah anak pamajikan umpamana ya. Ini Rasulullah SAW menjelaskan man ghada ilal masjid, siapa orang yang berangkat ke masjid. Karena mahal, sangat mahal. Mun murah indit ka masjid, pinuh ta masjid teh, kos di pasar. Aya di pasar sedek teu? Aya di masjid. Lalega di masjid. Alhamdulillah. Pasar sedek teu? Teu. Lalega di masjid. Bari eta teh gratis. Ya, bari gratis. Digratiskeun ge geus araremung ka masjid kudu bayar. Leres. Alhamdulillah ya, kita bersyukur kepada Allah. Bukan untuk kita berbangga diri, tapi kita bersyukur, berterima kasih kepada Allah. Da bujang-bujang nu deukeut, kadang nu jauh gue hese kayak masjid. Komo nu deukeut deui. Ya, nu deukeut ge kadang-kadang mah hese deui ka masjid. Imahna mah adek di masjid DKM. Deukeut ka masjid, deukeut ka masjid, M na masjid. Deket ke masjid, tapi ke masjidnya seminggu sekali. Jumaah we hungkul. Inna lillahi lahiraji. Aya nu kitu. Tong goreng sangka. Tong goreng buat teuing ka masjidna keur urang di luar, manehna mah ka masjid. Urang geus kaluar di masjid, manehna mah asup ka masjid gitu. Tong goreng angka itunya. Ini artinya harus kita syukuri ya, bukan urusan mudah untuk masuk ke masjid ini. Untuk datang ke masjid itu bukan urusan perkara yang remeh, tapi waduh butuh perjuangan ya. La yuridu man ghada ilal masjid, siapa orang yang berangkat ke masjid, la yuridu tidak bermaksud orang tersebut illa ayyata'allama, melainkan untuk belajar khairan, akan kebaikan. Tujuan ke masjidnya belajar ilmu, ingin tahu mana yang halal, mana yang haram, mana yang baik, mana yang tidak baik, mana taat, mana maksiat.
bagaimana cara ibadah yang benar, akidah yang benar, hati supaya benar bagaimana. Itu tujuannya untuk mencari ilmu, belajar, mengetahui yang baik. Au yu'allima, atau datang ke masjidnya untuk mengajarkan kebaikan, bukan mengajarkan permusuhan, bukan mengajarkan apa kebencian, tapi mengajarkan kebaikan. Ya, kita ini diajarkan oleh ajaran suci baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar menjadi orang yang baik. Bahkan baiknya bukan hanya kepada orang yang baik kepada kita, kepada orang yang tidak baik pun diajarkan harus baik. Kepada orang yang tidak baik kepada kita, tetap kita harus baik. Apalagi yang sudah baik. Itulah ajaran suci baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengajarkan perpecahan. Ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengajarkan kebencian. Tapi ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita untuk bersatu, saling cinta mencintai, saling menghormati, saling menghargai, saling menolong dalam kebaikan. Apa itu pahalanya? Kana lahu, maka ada itu pergi. Indit na wungkul tah. Geus niat rek ngaji, rek ngawuruk indit na wungkul. Eta teh can nepi karek indit na wungkul. Kana lahu, maka ada itu pergi ke masjid yang tujuannya untuk mencari ilmu, mengajarkan ilmu, ya, belajar yang mengetahui yang baik, maka pahalanya kana lahu, maka ada itu pergi ke masjid lahu bagi orang tersebut ka ajri hajin, adalah pahala seperti orang yang melaksanakan ibadah haji. Yo maker maduit teu boga ka haji henteu, ngaji henteu deui wah. Gesak sarapisan hirup teh. Cing atuh keur maduit teu boga, ini haji acan sing gatol indit ka mas. Yo mak di kedua teuing, tinggalkeun teuing hirup teh. Kartos pahala yang Allah berikan kepada orang yang berangkat ke masjid untuk mencari ilmu, mengajarkan kebaikan, itu pahala berangkatnya seperti pahala orang yang ibadah haji. Alhamdulillah. Ieu teh loba nu can ka Marekah ieu teh. Imma can boga duitna. Imma nu geus boga duit lebar, ya. Seueur nu can ka Mekah teh ieu teh. Ya, leres. Tah pepeurieun atuh urang teh angkat ka Mekah ibadah haji can kabujeng, cik atuh tong kakantun ganjaran ibadah haji. Bahkan kata Nabi SAW, taman hajjuh, yang sempurna hajinya. Hajinya sempurna, betul-betul diterima oleh Allah. Sempurna hajinya. Syarat rukun dilaksanakan, sunnah adab dilaksanakan, yang membatalkan haram-haram semua ditinggalkan. Itu pahala oleh Allah diberikan kepada siapa? Orang yang pergi ke masjid yang tujuannya untuk mencari kebaikan, belajar ingin tahu kebaikan upaya menjadi orang baik. Urang ngaji teh ngarah bager, dan ukur sakadar diukungkul, ngarah bener, ngarah bager, ngarah soleh, ngarah bisa ninggalkeun maksiat, ngarah bisa ngalaksanakeun taat dibarengan karena Allah. Kartos. Jadi ulah kakantun ya ganjaranna agung. Matak gogodana ge ageung. Gogodana ge ageung. Bujang-bujang nu jauh nu deukeut ge saroream. Ya. Deukeut cicingna di pasantren kadang balong. Di pasantren calikna kantara ngaji. Tara kabar sikit. Tuh geuningan mahal, eta nu diuk di pasantren. Komo nu jauh minangna. Tapi itulah anugerah Allah. Taufik hidayah dari Allah. Pertolongan Allah. Kadang-kadang yang jauh berjam-jam datang nyampe ke masjid. Kadang yang tinggal berapa langkah, 10 langkah tidak sampai ke masjid. Ada. Mata orang sing syukurnya ku Gusti Allah Subhanahu. Nah, nih. Man ghada ilal masjidi la yuridu illa ayyata'allama khairan au yu'allima kana lahu ka ajri hajjin taman hajjuhu. Siapa orang yang pergi ke masjid yang tujuannya tidak bermaksud dengan perginya tersebut kecuali untuk
belajar kebaikan atau mengajarkan kebaikan yakni ilmu yang bermanfaat, maka baginya pahala seperti pahala ibadah haji, orang yang ibadah haji yang sempurna hajinya. Alhamdulillah. Gilanya ngarah semangat nya. Urang pada kudu make eta, kudu make non pangolo ya. Buruhna, wah buruhna agung semangat. Tah ieu teh buruhna gede ini kabadian teh. Agung pahalana nya, mudah-mudahan we sing kahasilkeun ku urang cenah. Seperti ganjaran ibadah naon? Ari ganjaran ibadah haji teh kunaon? Al hajjul mabrur la laisa lahu jazaa'un illa jannah. Ganjaran haji nu mabrur nu sampurna hajina teu aya deui nu pantes pikeun ganjaran jelema nu haji mabrur melainkan surganya Allah Subhanahu wa taala. Oh, mata kasawarga artina. Teu nya paksakeun we haroream ge nya. Angkat ka masjid thalabul ilmu.